Mang, hayang atuh. Lapar euy, 3 poe can dahar. Aduh, hayang ieu Mang. Tapi geda jeung budak, budak can kaagehan. Tuh, sakieu deui saeutik deui nya ah jeung budak nu di imah. Yeuh, ku duit weh. Nya atuh Mang, kan bae duit ge. Aduh lah, moy. Tutumaneun. Tempo geura awakna ge jag-jaguarin kas keneh. Kanyat keneh atuh awak sagede kitu mah gawe genan lincah keneh atuh. Tutumaneun, tutumaneun lah nu kitu mah. Keun tempokeun kuat keneh gawe jelema kitu mah. Awakna ge can bengkung-bengkung acan. Geus pesakan we ge jeung mending jeung budak we eta mah berekeun ke. Jig indit ngajangkor sia gawe sing giat kehed. Mana jelema kitu mah? Geus ngajangkor lah. Aduh, yang medik keur ye jeung budak. Sia mah. Heuh nya, urang break lah, yuk. Heeh, tuh, yuk. Nuhun nya. Ayo nuhun. Mang, hayang. Si aing, dengar kehed. Sing ngalewe aing.